Pengajaran 5 Wirausaha Bahasa Sunda kelas genep semester 2. A. Wawancara. Wawancara nyaeta kagiatan paguneman tanya jawab antara nu ngawawancara jeung nu diwawancara atawa narasumber nu tujuanna keur ngumpulkeun informasi. Jalma nu diwawancara disebut informan atawa narasumber. Wawancara bisa dilaksanakan ku cara langsung paamprok jonghok atawa paadu hareupan, bisa oge ku cara teu langsung ngaliwatan telepon. Aya 3 rupa wawancara. Hiji, wawancara wartawan nyaeta kagiatan wawancara nu dilaksanakeun ku wartawan, tujuanna ngumpulkeun informasi pikeun bahan warta atawa berita. 2. Wawancara panalungtikan nyaeta wawancara nu dilaksanakeun ku panalungtik, tujuanna ngumpulkeun data pikeun bahan olahan. Wawancara lamaran gawe nyaeta wawancara pausahaan jeung calon karyawan anyar. Dina prakna wawancara urang bisa nyatetkeun informasi penting direkam atawa dipoto. Lamun urang rek ngayakeun kagiatan wawancara, aya sawatara hal nu perlu diestokkeun. Hiji, mungguhkeun informasi naon nu rek dikumpulkeun. 2. Nangtukeun saha nu rek diwawancara atawa narasumber. 3. Nangtukeun iraha waktuna jeung di mana tempatna rek diayakeun wawancara. 4. Nyusun padoman wawancara nyaeta daftar pananya nu rek ditanyakeun ka narasumber. B. Kalimah pananya. Kalimah pananya nyaeta kalimah anu gunana pikeun nanyakeun hiji hal, barang, atau kaayaan ka jalma lian tur miharep jawaban. Kalimah pananya biasana sok ditungtungan ku tanda pananya jeung make kecap pananya, diantarana: hiji, saha, ku, ti, ka, saha pikeun nanyakeun ngaran. Mana, nu, di, ti, ka, mana pikeun nanyakeun pilihan jeung tempat. 3. Naon, ku, ti, ka, kana, naon, naon sababna pikeun nanyakeun hal, barang, alat, saba, jeung kalakuan. 4. Kumaha pikeun nanyakeun cara atawa kaayaan. 5. Sabaraha jeung sakumaha pikeun nanyakeun harga, jumlah, atawa bilangan. C. Istilah dina perdagangan. Rupa-rupa istilah dina perdagangan teh geura ieu tengetan. Hiji, ekspor, dijual ka luar negeri. 2. Impor, didatangkeun ti luar negeri pikeun dijual di jero negeri. 3. Dadasar, ngamparkeun jeung ngatur dagangan. 4. Emper, bagian toko atawa warung beul hareup atawa tukang nu teu kakurung ku bilik, paranti ngeuhan. 5. Elos, wawangunan panjang teu dibelikan atawa bolongor, paranti neuneun barang dagangan. 6. Ngeumbrek, dagangan teu laku atawa payu. 7. Dagangan, padagang nu jualan atawa nu dagang. 8. Pasar, tempat jual beli anu marenah. 9. Rugi, ngajual dagangan teu meunang bati atawa untung. 10. Toko, warung gede, biasana aya sisi jalan gede nu ngajual rupa-rupa dagangan. 11. Untung, ngajual dagangan meunang paleleuwih, bati, atawa untung. 12. Warung, wawangunan tempat dagang. 13. Agen, wawakil jalma atawa pausahaan anu dipercaya ngawakilan dagang. 14. Modal, duit anu dipake pikeun ngamimitian usaha dagang. 15. Balantik atawa dagang leuletikan. 16. Balik jinis atawa balik modal teu boga bati. 17. Bati, kauntungan duit tina dagang. 18. Harga atawa rega, pangaos babandingan upama barang diduitkeun. 18. Keketrekan sarua jeung balantik. 20. Komisi, buruh barang jual anu gede hargana. 21. Konsinyasi, jual titip nitipkeun barang dagangan ka agen atawa jalma sejen, dibayarna pandeuri. 22. Merek dagang, ngaran barang dagangan. 23. Padurega, wancahan dina paadu rega, rebut tawar atawa silih tawar. 24. Faktur, daftar perelean hiji-hijina barang katut hargana di kantor dagang anu gede. Paribasa. Paribasa nyaeta ungkara kalimah anu susunan kecapna geus matok tur maksudna geus puguh, biasana ngandung harti babandingan minangka siloka lakuning hirup manusa. Paribasa teh upamana ku urang ditengetan loba pakait jeung hal-hal sejen, misalna wae pakaitna jeung budaya, tatanen, seni, bujangga, jeung saterusna teh eta. Beda jeung paribasa, aya nu disebut bebasan nyaeta gundukan kecap atawa kecap kantetan anu umumna ngandung harti injaman. Geura tengetan contoh paribasa ieu. Hiji, goong sabakarya, artina jalma nu datang sorangan ka nu karyaan supaya katitah digawe sarta bisa barang dahar.
Cul dog tinggal igel hartina ninggalkeun gawe baku ngalampahkeun gawe nu teu can puguh aya hasilna. Omong harus batan goong hartina beja gampang nerekabna jeung biasana sok pada ngaleuwihan. Lir wayang di pola dalang hartina hirup jalma mah sagala rupa diatur ku nu maha kawasa. Nu burung di angklungan nu edan di kendangan hartina nu ambek di lawanan ku ambek deui jadi sarua gelona. Ulah pupulur memeh mantun hartina jalma buburuh menta persenan atawa buruh ti heula. Ulah kumeok memeh dipacok hartina ulah borangan ulah gampang eleh. Bibi lintik ti leuletik babanda ti bubudak kukumpul ti lelembut geus gede ngan kari make. Hartina kudu daek nying celengan. Cika racak ninggang batu laun-laun jadi legok hartina usaha nu terus-terusan dilakukeun kalawan sabar tan wande aya hasilna. Disuhun dina embun-embun hartina ditarima kalawan kabungahan. Hayang nyapek kudu ngopek hartina hayang barang dahar kudu usaha kudu digawe. Ngadek sacekna lila saplasna hartina jujur tara pura-pura. Dagang peda ke Cirebon hartina dagang barang ke tempat nyieuna atawa tempat asalna. Dagang oncom rancatan emas hartina modal dagangna gede ari anu dijualna jeung batina saeutik. Ngaboretekeun liang tai di pasar hartina nyaritakeun rusiah sorangan nu matak aib. Mata dijual ke peda malaweung nepi ka teu apal kanu keur disanghareupan. Bihari ngalingling pasir ayeuna ngalanglang pasar hartina jalma beunghar nu terus-terusan babanda. Ilmu tuntut dunya siar hartina hirup kudu neangan ilmu jeung harta pikeun kasalamatan dunya akhirat. Legok tapak genteng kadek hartina jalma nu rea pangalamanana. Hade tata hade basa hartina jalma nu alus rengkah palipolahna jeung budi basana. Hade omong goreng ku omong hartina hade goreng bebeja heula. Omong harus batan goong hartina beja atawa berita. Gancang nerekabna bari sok ditambahan kumaha keuramena pasar hartina kumaha kaayaan atawa situasi nu lumangsung. Hatur nuhun.